anu mulia. Wilujeng tepang dangu sareng acara watu paling enteng pangbeberahman. Manjaya sapara kanca bade nerasakeun hanca dongeng katunda carios nyambung judulna nyaeta balik ti Nusa Kambangan. Dinungin karangan kiliksa ayeuna lincak bagian ka 38. Bang Abramitra wilujeng ngadangukeun mugi katampi kalayan kabingahan. Terusna kula warga pamujali ngayakin salamatan. Dimari jeng anak dari aku jadi anggota kula warga di dia. Sabatara jalma ayam di imah utama nama tatangan dariku. Dionang kadinya saraya dalahar balake cerakan sukan-sukan bari sempal guyon gogonyakan. Saraya ngerasa gumbira hate nupang bunga nama bi imah. Manina asa ditunggu umur asa ayam ngajait asa ayam ngangkat darajat. Lantaran kamari nama asalis ponok pangharapan, lantaran kayaan anak matak ngalangsa, estu segala walurat pisan, tapi hari tama bener-bener ngerasa bunga, kasedih lengit, kasilih kubunga. Cantu nahila kayaan di imah pamujali, kaharip bakal kasampurni. Ia cerita ulang malikani katukang nyaritakeun kayaan bahwihara. Sangis ditilar maut ku pamajikan anak bahwihara jadi bumelis. Lantaran tesanak tekadam boga pamajikan hijige ka kalah kamaut. Atu cuang ciengan sorangan lamun petinggulangguling ewuh numaturan. Lamun berang kalayang koloyong tepuguh sakapung kasawah tapi teradigawet. Ngan ukur maja jentulwe dina galeng. Koloyong kabalong ngan ukur melong lauk nutingah soloyong dibalong. Rai poe bahwihara kalah namahan bingung. Susah pinampahin asa uwuh dibelaan anak tiluga pamajikan mau. Ari harta banda segala aya tapi tetep bisa nulungan. Kekeh we teu cukup ku kitu. Mu aya kalah kana namahan ripuh harta banda. Gancang macarita dua bulan geus kaliwat. Muratiah geus matang puluh. Kuburan geus dibalai di alus-alus sarita teh pasosore. Kirawan citunggang gunung kabeneran hade sorena. Langit bengras kayan matak betah angin letik dihiliwir. Harita bahwihara diuk ditepas hari. Ngalangi sorangan bari udun surutu. Labudan kualayang kanu anggang ngambah alam anucan karuhan. Beta nyipta kahirupan anyar nucan kungsi kealaman kumanehna. Akhirna bahwihara boga niat rek incah tidinya ayang ngabeberah kasedihna. Wah! Asana tebet ponok tuh ini hadapan, apaan aing deh jalma benar. Jalma kaya cek batu deh, gajeng benar nadu. Aing mah segala loba naon kurang.
Pan tiboga pamajikan wungkul. Wah, gampang pamajikan mah. Sebabnya jan aing geus uisan ge. Jag-jag kene aing. Payu kene ka barawan. Namun kitu carana mah aing kudu ngungsi, ulah cicing di kampung. Aing kudu incak ka kota sabab pausahaan ge. Apan di loba di kota anu aing teh. Kagara ieu, anggeun 2 bulan aing tara dagang. Aing tara ka kota. Mana temen ngarep-ngarepna para langganan. Kena aing rek ka kota rek nyeung hirup anyar. Aing rek diajar jadi urang kota, harta bana aing rek dipake. Rek digunakeun bikeun nyumponan ka hayang jeung pangabutuh. Hehehe, aing rek nyeun gedong nu sigerong. Rek nyeun karaton sorangan. Heh. Naon susahna duit loba pare loba. Oh, sagala loba. Wah. Moal susah geura aing mah sagala rupa ge geus nyampak. Namun ieu mah geus aing rek nyalan pamajikan nu ngora. Sip lah. Hehehe, aing ngeunah mah leuwih ngaheron. Bahuhara ngomong sorangan. Manehna jadi sengar-sengir sorangan. Kawasna geus teu boga kaera. Tapi da memang kitu kaayananna Bahuhara hayang ngahibur dirina. Hayang ngabebaskeun diri tina kasedih. Kakeueun jeung katengaraan. Tapi jadi tengaraan teh lain ku sagala eueuh. Ieu mah lantaran sagala loba manehna tengara teh ku teu puguh tujuan. Sabab tiba-tiba anak pamajikan teu dilagap kana gelas ti kopi. Regot diinung bangun anu nikmat pisan. Serebung kudu desurutu leung Bahuiharana lamun. Manehna nyipta-nyipta hiji imah gedong nu pangalusna. Cek ukuran manehna. Bahuihara boga niat rek nyeun gedong anu sigerong. Keur ngabeberaha teh sarta ngarah duit jeung harta banda sejena bisa digunakeun ulah ngan sakadar diitung jeung dibilang ngumpul. Oh, alus lah, bener-bener. Reki dua ya, ina-ina mah. Bahuihara nyir panon moloho kaluar. Bereh nipo tatal kalanu gararing. Lantaran can kasiran hujan. Loba tangkal anu ngarang-rangan daun amarurag. Sirungna can ayan biji lir ibarat hirup Bahuihara. Muharita keur ngarang-rangan. Najan jelema beunghar ge ari nu ngelis mah teu karasa nikmatna. Tetep we butuh ku batur ngomong. Dina kaayaan kitu kurung aya nu datang horeng pawadria jeung Pak RT. Duanana ngahaja datang rek nepungan ka Bahuihara. Woyo geuning aya tamu, mangga, mangga lalingi. Ceuk Bahuihara. Kituna teh bari mumukakeun panto kalacak pawadria jeung Pak RT arasu. Geus dariuk dina korsi duanana salsenaker. Geuning teu angkat-angkatan, bahna atuh nyalira wae. Pawadria tumanya tapi si Ganu teu pati dinas. Da sabenerna mah najan teu ditanyakeun geus geus yakin. Bahuihara teh eueuh baturna sorangan wae. Ih, ari Pawadria. Apa-apa teh geus yakin hirup sorangan. Puguh meni geus bosen, tiseun ari sorangan teh. Ari para bapak teh bari aya priugian naon atuh asal leuwas leung abah teh. Buah-buah aya nu pentingnya. Bahuihara malikmanya. Pawadria jadi Pak RT silih reret si Ganung yang tak kasaluan akhirna Pawadria ngajawab. Leres bah aya kapriogian penting mawi ngahaja sareng Pak RT kadieu teh. Ngarah sakalian ngariung sarta sagarupina ngarah teu ngabuntut bangkong da kasaksian ku sarerea. Bari eta urusan naonnya sareueuwas abah teh? Bahuihara kaget. Ah, kedah reuwas-reuwas wah da moal ngarugelkeun ka abah. Ieu mah aya urusan kapungkur nu dikantungkeun teh. Margi teu kaurus teh. Tah kumargi ayeuna parantos halse eta urusan teh urang guar deui. Ceuk Pawadria tenang naker. Malah mah kusiwa ngaluarkeun dompet bakona. Pawadria tenang malah mah harita ge paramiter. Dekarengin rokok tina daun kabung. Ari Bahuihara mikir heula si Ganung inget-inget kajadian geus kaliwat. Tapi teu kapikir kumanehna. Harita teh lebeng pisan teu aya gambaran atuh pokna nya deui. Ge. Urusan naon teh nya asa poho deui abah mah? Na urusan naon can beres teh? Urusan hutang aya patula patalina jeung manggana teh. Apaan kapungkur teh kantos di badan teungkeun sareng padurah. Nanging saur abah engke upami geus salse, da ieu mah lieur keneh. Moal beres loba demian oge lantaran abahna nuju seueur ka pusing, tah kitu pan kasauran abah ka pungkur teh. Kumaha emut keneh atawa pindeuh bae? Cek
Wadria bari nitip ka Mahwihara nu harita keur karung. Oh, nya. Ingat ayeuna Abah teh. Sok atuh geura benar. Bari kumaha maksud bawa dia teh? Abah mah nurut teh kana kepala Ibu Wadria. Na bari kumaha? Aja nepi kana kumaha tu Abah teh? Tema Mahwihara bari nitip sok panasaran. Hatena rada kaketegan. Kieu Abah, mangga ganda kagungan hutang ka Abah. Tapi ayeuna manggana dihukum alatan mate di buratnya. Tapi aya kene nu bisa diajak padami nya eta Abah sareng Bi Imay. Nah, hanya akal Bi Imay teh geuningan geus lila ninggalkeun lembur. Kalayan teu aya laporanana pisan. Tah ku jalaran kitu ieu teh jadi buntu lalakon teh. Lantaran Bi Imay eueuh ayeuna simkuring wae naros ka Abah. Kumaha urusan hutang manggana teh? Jadi sabab kuring ngadenge beja. Yen imah jeung tanah Bi Imay geus dijabel sacara kasar ku buratnya. Ari cik pamadegan Abah kumaha teteh? Bawa dia kalah kamaliknanya. Atuh leuwih harita Mahwihara ngahuleng. Kawas nu bingung rek ngajawab teuing kudu kumaha lantaran kabeh geus sarua matak susah jeung bingung. Da puguh jelema geus areuweuh nu aya tengan manehna sorangan. Tapi akhirna mapok Mahwihara ngajawab ngomongna antare pisan. Kieu bawa dia. Hayu perkara hutang manggana mah urang duna we nya. Teu kudu dijadikeun urusan. Lantaran Abah teh jadi bingung mikiranana. Sabab pamajikan Abah geus eueuh, manggana ge eueuh. Kitu deui Bi Imay manehna ge geus eueuh. Sigana mah boga rasa yen manehna teh teu aya hak pikeun nyicingan imah, da geus dijabal rea. Padahal mah da. Lain kitu ceuk Abah mah Bi Imay teh boga keneh hak pikeun nyicingan imah. Perkara hutang mah masih kena aya urusan anak. Tapi da daya gunana ayeuna mah. Nu boga na ge geus eueuh, da ku lantaran kitu anggap beres ya urusan hutang mah manggana. Ayeuna mah ku Abah geus kapikir. Keras teuing ka sasama teh goreng. Da akibatna teh karasa ku Abah teh. Malah madak cina ka kabina-bina. Buhnya bener bae tapi nu disebat beres ku Abah teh kumaha atuh. Pa Wadria ngarewong sigana panasaran hayang yakin. Kieu, Pak. Harta bana Abah teh nu sejen geroba kene. Kudu diurus jeung dibeberes. Boro-boro ngurus nu saeutik nu loba geus teu kacabak. Atuh sajaba di kitu Abah teh keur koleng ieu teh, loba pikiran. Jadi hoream rek mikiran teh. Nu matak urang anggap beres we. Ngan memang kudu aya hiji katangtuan nu tegas. Ari ceuk pikiran Abah mah. Kieu eta imah jeung tanah teh. Masih kena tetep hak milik manggana atawa Bi Imay. Mun kolotna geus eueuh apan aya anakna nu kakara lahir teh. Aduh ayeuna lamun nu bogana eueuh, urus ye ku Pa RK jeung ku Pa RT. Lamun nu bogana datang pasalahkeun deui, tak kitu ayeuna mah. Jadi Abah mah teu ngaboga-boga kana eta imah. Urusan utang jeung manggana malah. Yeuh. Lain urang kudu naon teh? Nguruskeunana tapi manggana keun bae eta mah. Jaga sina dibereskeun kudu hakna, tak kitu ye bawa dia. Cepat wihara tatag naker. Pa Wadria jeung Pa RT ungut-ungutan dua nana ngarasa lugina hate asa bungah ngadenge carita Abah wihara kitu. Oh jadi kitunya nuhun atuh ba. Mangga kusim kuring bade dijalankeun imah manggana jeung tanahna bakal ditalingakeun kusim kuring. Tah kitu. Pamitang tu bakal pada nalingakeun. Upami kitu mah ieu sawara teh dianggap beres we sabab nu jadi pokona ge geus dipungkas ku Abah. Cik Pa Wadria bari warahmai. Bet bungah pisan manih perkara kitu teh. Da tunggu jauh jeung taksiran teu disangka rek kitu jadina. Ya syukur atuh memang kitu bener. Urang rengsekeun e da moal aya hak gaya gunana. Da jadi panjangkeun gengan ukurna mahan ka pusing. Hayang Abah teh mung risi, mung lieur, hayang senang. Malah Abah teh keur ngalamun ieu teh boga cita-cita ieu teh. Cita-cita naon bah, Pa Wadria rada curiga. Cuman. Nah gitu teh awe gitu. Aduh, cita-cita naon bah, Pa RT ge meuni curiga. Masing-masing hatena geus boga sangka. Yeun Mahwihara bakal hinyeun hiji kagiatan anu gede gunana keur masyarakat. Tapi tetela sulaya dina sangkaan da lain kitu maksudna Mahwihara. Kieu bawa dia kitu deui Pa RT. Abah teh cicing dieu teh geus teu betah asa nu ngelis, asa jauh ka batur. Jeung deui ah bosna pokona mah. Abah teh hayang ngajaran hirup di kota.
Ayeuna abah geus boga rencana hayang nyieun imah di kota. Malah rek pindah sakalian. Ceuk rarasaan moal aya nu kurang, lantaran sawah lega, balong leba. Kebon jeung ingon-ingon geus teu kabilang hitunganna. Kitu deui duit, mana komo da aya nu digolangkeun ku batur. Tina urusan dagang, wah pokona mah moal aya nu kekurang. Dah ku lantaran kitu abah rek nyenang-nyenang maneh, rek diajar ngagunakeun harta banda. Keur kapentingan abah sorangha. Da biasana mah duit teh ukur dihitung, sawangan sakadar dibilangan. Balongan ukur dilongokan, laukna ngan ukur diawur jeung sajabana, jeung sajabana. Kabeh nganyapekeun unggul da teh. Da ayeuna rek digunakeun, barang karasa mangfaatna ku jalan digunakeun keur barang beudi. Barang dieun pikeun nyimponan ka hayang abah. Ari ka hayang abah teh nu kahiji rek nyieun heula gedong di kota. Sarta rek pindah sakalian, rek meuli mobil, rek meuli sagala rupa parabot, anu hade nurutkeun ukuran jaman. Da kitu di antarana. Tapi aya di nu sejen ngan wae teu mapanduri. Cepah wihara seureus naker. Manehna agul boga kahayang tapi da memang. Saluyu jeung kaayaan niatna moal burung laksana. Da sagala nyampak manehna teh lain ngalamun. Sabab sagarupa ge loba pawadria jeung Pa RT rada ngaharuleng. Teh sangka bah wihara boga niat kitu. Make hayang pindah ka kota sagala rupa. Sakedapan mah dua nana jarempe ari bah wihara imut. Bari udud surutu bibirna renyu kawas kunyu. Waduh. Poe kitu mah teu tiiseun atuh bah di dieu teh. Aduh, kumaha atuh barang nu aya di dieu, balong, kebon, sawah jeung sajabina. Kumari kebon kalapa, kumaha kebon danas? Ceuk Pawadria bangun salempang. Sok sieun bah wihara leuwasan sagala dijual. Leheng lamun dijualna ka batur salemur, kumalamun dijual ka urang kota apan lapur. Urang kampung bakal ngitin pacabakan moal bisa kuli macul kanu beunghar. Moal bisa kuli ngala kalapa jeung sajaban. Atuh sajaba ti kitu, najan pawihara teh pedi, tapi da ari kana urusan umum mah, tara kosong-kosong teuing sok aya bae nyokongna.
Bahwihara nyarita deui. Ah, ulah bingung-bingung ieu geuranya. Abah teh ku sarerea ge geus kanyawana pan. Abah teh teu sanak teu kadang, hirup ngan sorangan. Sababoga pamajikan ge kalah kamaot. Tah ku lantaran kitu harta bana abah nu sakitu lobana tanggungan ukur nu abah sorangan. Moal nu nyoro, moal bae aku 5 taun ngan mun didahar ku sorangan teh. Tapi abah moal kitu, abah hayang senang dina alatan loba harta. Tapi oge hayang nulungan saudak saeudik anu teu boga. Man bae moal dibagikeun ye marek ditengahkeun. Tapi keun eta urusan ge, rek dipasrahkeun ka bawa dia salaku RK di dieu. Sawah abah prak garap, hasilna bagi dua. Saha nu aya minat bere bagian, hasilna ka abahkeun saware. Kitu di kebon, jeung Bang Sabalong. Kobe arurus ku sarerea, sanu mampu, sanu resep, jeung sanu daek. Tapi kudu dipasrahkeun ka nu bener-bener teu boga. Ari nu beunghar mah teh kudu dibere da geus loba. Nah, ku jalan kitu abah bakal metik hasil dina harta bana abah sorangan. Atuh batur ge kabagian dina hasil tengahanana. Tah kitu maksud abah teh. Kumaha kardi ku bawa dia jeung ku Pak RT? Kartos atuh. Atuh nuhun atuh ari kitu mah bah nanging bade iraha abah ka kota teh. Bade iraha ngamitan ngadamel gedong teh. Pawadria mah geus teu sabar hayang geura nyaho kana kahayang Bahwihara. Malah pok Pak RT ge nimbrung. Leres bae abdi ge. Kartos atuh nanging bade iraha ngalihna teh bah. Abdi bade mantuan, malima upami bade ngeprik raya teh kanggo ngabantu. Karena pada bulan abah piraku tu darek mantuan. Hehehehehehe, si sabar eulah tu. Abah ge can mikir nu sahade-hadena ari perkara waktu nama. Da kakara rencana, mang yakin bakal dilaksanakeun, tapi tangtu bakal beriyeu. Lantaran abah yang buru-buru, mun aya umur teh mah, buat teuing bulan hareup ge ngamimitian. Cek Bahwihara tenang pisan. Ayeuna mah Bahwihara geus robah alam pikiranana. Oh, jadi kitu say atuh kitu oge. Mangga we sing leres ngemutanana. Pami periuk dibantuan mah nyarios we ka Simkuring, cek Pak Wadria. Nuhun, nuhun Pak RK. Tangtu abah rek minta tulung ka sarerea. Jauh Bahwihara bari marahmay. Atuh geus kitu mah perlu we tiluanana ngobrol sagala dicaritakeun. Lolobana mah tina urusan pamaksudan Bahwihara. Sanggeus ditajug kadenge beduk magrib nu tiluan ka karabubaran. Pak Badria jeung Pak RT marulang ari Bahwihara mangajentul we ditepas. Sanggeus nu duaan baralik kaayaan teh karasa deui sepina. Komo barang ngadenge nu adan mah, Bahwihara renghap ranjug rupa-rupa perasaan timbul dina hatena. Wah, ih, jijing di imah mah jigana. Namun lain ka masjid bakal gua batur sarta dirinya bisa ngobrol. Manfaat, bener diajar ka masjid wae ieu mah. Kalau yang Bahwihara ka tengah imah, terus muruk ka cai sarta saterusna init ka masjid. Kakara harita Bahwihara daek ka masjid da biasana mah sok cicing bae di imah. Ngobrol jeung pamajikanana nan ayeuna mah teu bisa da puguh imah eueuh batur. Di imah teh sigana geus kitu wae kersane Allah. Bahwihara meunang taufik dina urusan kaayaan kitu. Alatan tina kakasaran manggana Bahwihara aya tanda-tanda rek babalik pikir. Sabulan ti harita Bahwihara bener-bener ngalaksanakeun kahayangna. Manehna geus ngalitian ngan tanah beuleuyeun di kota. Hampir ulah poe ka kota tampolana mah sok meuting aya kana 2-3 peuting. Pak RT jeung Pak Wadria geus ngalitian digawe mantuan Bahwihara. Ngurus jeung ngatur sarta ngabagikeun rajak sawah-sawah Bahwihara. Nurek ditelahkeun teh loba jalma nu hayang, loba jalma nu resepeun. Malah akhirna mah sakabeh sawah Bahwihara dibagikeun ka nurek nagarap. Kalayan sarerea ngarti kana perjanjian. Ngaturna langsung ku Pak Wadria dibantu ku Pak RT. Ngahaja dibagikeun harita supaya terisi deui dina waktuna aya hujan. Ari Bahwihara sanggeus urusan di lembur beres manehna terus we ka kota. Batuh aya minggunna ari cicingna di imah babaturanana nu geus nyobat ti baheula. Harita poe Minggu Bahwihara aya di hiji tempat nu pernahna sisi jalan raya keur luntang lantung sorangan mariksa tanah nu kakara dibeuli. Alus ieu tanah teh lega di. Cukup keur ngan gedong, ngan balong, ngan garasi mobil. Ngin taman kemang, aduh. Mua burung sip,
Ayin mo kapalang duit loba anak tiboga. Pamajikan ni uhret senang-senang aing. Bahwihara ngomong sorangan kituna bari jalang jeleng gagah naker. Unggal pojok di tempuan unggal sisi diilikan dipariksa watesna disidikeun tanda-tandana. Keur luntang lantung kitu gerung aya mobil nu datang. Sup ka eta tanah. Regeureun ari tulpakna aya dua katilu supir. Cerut tiluana tarurun barang breh tetela supirna mangkali. Ari nu hiji deui Pamujali, nu hiji deui macan kanyahoan. Siga nama babaturan Pamujali da kakara. Katara ciga nu raket pisan sagarupa saimbang. Da geuning sarumping hatur nuhun, Pak. Cek Bahwihara. Kawas geus wawu horeng Pamujali geus janji ti kamarina, yen poe eta rek ngalongo ka dinya. Sumuhun ba kumaha da Mang? Alah. Mangga yeung ngenalkeun rencangan abdi jenengan Palili. Pamujali nunyuk jempol ka baturna. Geus sarup Palili geuwat nyungan we ka Bahwihara. Oh, hehehe, atur nuhun atuh. Mangga ngenalkeun apa teh katelana mah Bahwihara kumaha da Mang, Cep? Cek Bahwihara nyebutna ka Palili teh Encep. Buhan geus kataksir Palili teh ora keneh, malah jiga nu bujangan keneh disebut Lili sot Palili soteh ku Pamujali, bumeh ngahargaan kana pangabisana. Kana pangartina jeung kadudukanana da aya saluhureun Pamujali. Atuh nuhun badu pingadamel bumi teh bade di mana ciosna teh? Bade di dieu wae. Cek Palili bari ngarere. Oh, leres bade di dieu wae sih. Mangga barios sing abi. Jawab Bahwihara bari nunjuk kana tanah nu kosong kene. Eueuh tutuwuhan nu jadi malah mah eueuh jukut-jukut acan. Siga tanah nu kakara diurugan. Jep sakedapan mah jempe tiduanana tilu poloho kana tanah. Pamujali jeung Palili anteng naksir tanah. Di Bandungan ku Bahwihara ari mangkalip harita cicing we dina mobil. Bari ngawaskeun tilu jalma ukur naksir tanah teh. Borongan Palili teh sigana. Untung gede deui ye saum Palili teh pemorong anu pinter. Tetela bisa nangan pagawean. Ari Pamujali wau ti saha ka Palili na babaturan atawa lain. Jeung desa eta jalma teh papakean ngampung kitu. Gaya nama ni lege. Duh. Dunia juga nama. Mukaya anyar segera nama ini. Orang kaya baru teh ya. Wangkalip gupat bina hatena. Ari luni maksud kaya anyar teh Bahwihara. Lantaran papakean beda jeung Pamujali juga ngampung pisan. Tekung silila Bahwihara jeung duaan harita lalimpang lalaunan. Ngadeukeutan kana mobil Pamujali nyarane bangun salse. Ari Bahwihara nangtung kalayan ajeg kitu deui Palili. Kumaha bah? Bade cios diborong kana tanapi moa ieu teh. Pami bade mangga we sakantenan sareng Palili kanggo badan teu langkung jelas nama. Ini di kantor atuh. Apa badan tenana mah? Saur Pamujali nyarios deui. Kantenannya, Pak. Nah, make moa cios sagala atuh. Abah mah moa jalir pokona mah. Moa jalir janji, margi teh hiji rencana abah. Moa tiasa dirobi deui. Aduh saja beuti kitu abah teh teu tiasa ngatur. Moa bangun teh. Sok lieur mikiranana, nu madak bali diborongkeun we. Asal pada melanana, sing sae ulah kodian deui. Keun urusan artos mah aya perhitunganana. Tak itu we kaputusanana mah. Cek Bahwihara tegas pisan. Ya nuhun atuh ka hartos pami kitu mah. Dalara saya kini diborongkeun atuh supados teu seuremutan, Pak. Nuhun abah lah. Nampi beres abah ngalampi kunci. Ari perkawis pada malana teu kedah salempang. Sing percanten we ka abdi. Dasar Palili teh sanesna bae sakali dua kali atuh. Sering ngaborong nu kieu teh abdi mah. Miring tanggal waler abdi ge. Tak kitu Palili kumaha atuh parantos aya gambaran? Pamujali ngareret ka Palili. Kantor cekap sakieu. Ari kalau langkung jelas nama Bahwihara kena sumping ke kantor. Jadi itu urang badan tenan langkung paos. Perkawis lokasinya abdi parantos terang. Sarta ngartos mung kantun ngayakin pengukuran eta megampil. Jawab Balili kituna teh bari pepeta dari anaker. Pamujali jeung Bahwihara meni ungut-ungutan dua nana ngarti kana maksud. Oh kahartos kahartos. Mangga enjing bade ka ditu. Urang badan ten sing asak. Hoyong engal perung lah. Supados engal katingali hasilna. Bubi salajeng lah bade teras kamarana tu bapa-bapa teh.
cek bah wihara bari nutup kaduaan ah bade wangsul we ayeuna mah da ka dieu mah sejana ge mung hoyong ningali lokasi wungkul kamu yakin gambaran ye dinahna sanes gambar nu dimaksa teh mun tapi gambaran tetep sawangan. Jawab Pamujali nyarita ati-ati pisan bisi bah wihara Salaharti. Oh, leres-leres atuh nuhun atuh. Abah reuleugeus ieu mah. Nuhun-nuhun atuh, da ieu mah parantos sareng jeung. Kumaha atuh salajengna? Tah kitu da. Ari salajengna mah bade permios wae dupi abah bade lajeng ka mana? Pamujali nanya deui. Ah, bade diundang landung wae di dieu. Sono ka tanah anyar teh. Oh, leres mangga atuh permios bah. Cek Pamujali, mangga wilu jeung angkat. Geus kitu masuk Pamujali jeung Palili arasup kana mobil, geleser agerung membeli mobil dihirupan. Geleser maju lalaunan Pamujali ngagupayan, dibalas ku gugupay bah wihara ngarasa bunga. Geus mobil ilit dulu perungi jalan raya nolowong. Kabeneran tepati rame bubuhan di luar kota. Sasat aya di sisi kota, beginilah mobil teh uki jauh. Katelpona ku bah wihara buki leutik akhirna les mobil teh teu katempo. Bah wihara ngarahu narik napas panjang. Hehehe beres dah. Sigana hade diborong ku Pamujali mah. Sebab jeuk batur ge hade cenah. Muga-muga we nagarap imah sing alus. Koroyong bah wihara ngadeukeutan jalan terus ngajanteng megat mobil umum. Susuganan aya bus atawa oplet. Sanggeus aya terus dipegat mobil eureun, cat bah wihara naik ari mobil maju deui, bah wihara rek balik ka pamondokanana. Thank you.
tunaheula kaayaan bahwihara nu rek ngabangun imah gedong. Malah tadi geus paheut janji rek nepungan deui palili. Nyata janji rek ngabanamikeun perkara borongan imah teh. Ayeuna urang caturkeun sorena sedan nu disupiran ku Mang Kalipus datang deui ka pakarangan imah. Sedang tempat dengan karidoaan da palili magis dijajapkeun ka bumina, reg mobil eureun pamujali terus turun ari Mang Kalip ngamadian heula mobil. Heuleuh meni, parantos sumping ning apana meni sonten teuing. Lajeng ka mana atuh tadi teh? Sang palili angkat ka mana? Cek Bu Martini bari mukakeun panto. Kitulah teh bari nangis orok da tara jauh jeung orok. Kawas nu sodok pisan padahal geus aya kana 3 bulan. Matak tas di proyek Bu aya borongan anyar. Apa tas ngalayan ke tempatna tadi bobarengan jeung palili. Ngan bayar di palili mah terus pulang da geus sadia cai encan Bu. Apa hana angeuh? Da acan ka atuh antosan sakedap da kantun ngabantun. Bu Martini ka dapur ari Pamujali asup ka kamarna terus disalin ku bajeng bersih. Datang magis bau kesan maklum tas udar ida. Terilah oge Pamujali keluar di kamar serta diuk di tepas hari. Bari ngerilih ke kacape kerkitu torojol Bu Martini datang. Bari mawacai segelas malah mahjeng lalabuhna. Gek Bu Martini calik orok no orok nanti dilesotin. Kumaha budak teh anteng di bawah ulin Bu Ibuna. Jadi kamana bingimai menitika tempo-tempo. Pamujali ngamimitian deui nyarita gap kana gelas sergot minum bangun nikmat. Bimai manuju masak di dapur ari budak memang anteng. Malih majikan betah pisan jeung abdi teh da tara rewel. Tara minang ceurik. Bagja apa kabeneran manggil budak teh? Syukur atuh tapi kade sing hati-hati. Ka budak ulah sok kaleuwihi. Ulah kira-kiranya bisi matak cilaka diksa jagana. Sing biasa wehnya ke anak mah malah mah ini teh kudu geus dibiasakeun kudu diajar perih budak teh saur Pamujali bari neuteu kudu diajar perih kumaha di apa naon kalepatan abdi dasana teh teu aya nu kaleuleuwihi biasa weh unggal dinten oge cek Bu Martini bari balik neuteu eta ulah diais wae ulah kena-kena nyaah ulah kena-kena sono bisi tutup maneun. Apaan mata kripu ka urang nangkena? Manehna moal betahin ulin sorangan, tah kitu? Da kuduna mah sina ngagoler we budak teh ngarah teu ogoan. Oh. Da nemean aya na ge pala. Biasana mah sok disarekeun eta ge digolerkeun. Kahartos maksad apa teh? Nuhun kana pepelingna. Rupi borongan bumi teh kumaha, Pak? Saha nu bade ngadamel bumi teh? Bu Martini ngangkolkeun jejer omrolan. Kalau jalin aku langgah belas sakudin. Oh, tadi teh apa jeung palili geus ngalayan ka lokasina. Sarta geus ngayakeun bawa damian mungaran isukan ngan tinggal ngasakeun. Moga-moga hasil urang bakal boga kauntungan. Da palili mah tadi geus jang dilemon borongan jadi urang bakal boga bagian. Sok sanajan tinggal dulu ngaborong oge. Dan boga imahna kabuhan apa nu anyar mimiti wau teh minggu tukang basa maneh nanyangan tanah beulieun nyangka panggih ku apa terus ditawaran di ditu akhirna mah jadi kumanehna dibeuli ari ngaranna mah Bah Wihara cenah tapi teh ngaran aslina mah teh ngaran Laranihan da canyaho jujutana teh da buka karawawu muga-muga we bakal manjang babarayaan ngarah urang loba hubungan pikeun ngalegaan hubungan dagang. Tak itu nu kaalaman teh. Cik Pamujali para mitra nyaritakeun urusan usahana. Nu harita beulang deui lobang nu hade. Lantaran geus boga deui borongan ari pagawe pagawean Pamujali nu matu. Manehna padagang gede tukang ngajualan bahan-bahan bangunan. Nu sok ngaladenan para pemborong. Nya di antarana palili nu geus wanoh pisan jadi mun aya nu rek ngaborongkeun bangunan teh. Pamujali jeung palili sok gawe babarengan silih bantu silih bere kauntungan. Harita ge kitu kabeneran Bah Wihara jelema bageu. Oh, jangan kitu nya mugi-mugi we sih lancarnya, Pak. Abdi ge ngiring binga atuh da asahan teuna ayeuna mah. Urang teh kedah langkung giat boh usaha boh naon bae oge. Bagi parantos gaduh anak, pangabutuh teh namihan.
apa nak ayuna mah tu boleh we aya bubutu. Bu Martini meribulahan. Parolan biar marah maikir kitu kumung mual kalip nyamperkeun. Jek diuk dina korsi pok nyarita. Atur punten bapa da melantaran ka sareng sieun. Ayeuna bade permios we sejawang suhuna ka rorompok. Ya brah atuh tapi geus minta cikopi ka Bimae. Saur Pamujali baleuti. Kituna teh palangan mah ngadodok saku ka meja. Parantos pa malih masakan kenaan ada roti bakar sih. Oh syukur. Tak kira ongkos beca jeung dihitung-hitung urang uang lembur. Peda pulungu digawe. Pamujali mikeun duit gap kumang kalipi tampanan bari marah mah. Jeung sarta pok nyarita. Atuh nuhun ba permios atuh ka sadayana. Ngajung geura mulang geus buri teuing. Geus kitu mah para wargi lewas mah kalip irit. Rek ngajung-jung ka imahna ku Pamujali diteuteup nepi ka ngilesna dina pengkolan. Adi Bu Martini meni anteng moa ulin budak. Geus kitu purung deuduanna ngobrol sagala dicaritakeun. Pamujali jeung Bu Martini beuki ngarasa sugema bae. Sabab aya budak asa eueuh. Jeung haneuteun kahayangna kacomponan malah usahana gebet jadi haneu. Kawas-kawas mawa-mawat budak teh. Beak poe jebul minggu, tutup minggu datang bulan, rai poe, asa tereh pisan ngarayapna. Waktu teka rasanya relekna, perbawa betah di alam dunia. Alimai sariti buki leda buki gede, awakna buki montok kawantu hade piara. Katarun turun di sumuk kudaharin anu aralus. Lod-lod budaknya gedean ula poe tekanya huan merontonna. Padahal diangus diasuh unggal waktu, tapi tetap tekanya huan. Nyaho-nyaho halita tegis bisa lempang. Pamujali jeung Bu Martini kacida pisan bunga hinana. Nya kanyi sariti bukinya ahli. Komo ari biimah imah nu ngasuh nasa popoe. Jeung deui da ka anak sorangan. Beuki bunga kabina-bina geus dekuru dicatur deui. Waktosna ka bujeng seueup para mitra. Bade diteraskeun de waktosna seueup rupina dugi ka dieu bae heula. Sanyos nyamung judulna balik di Nusa Kambangan dina bagian K38. Didongeng karangan kileksa eling insya Allah urang tepang deui. Mudah-mudahan urang salamina para mitra. Kenging pangraksa sareng pangjaring ti Allah subhanahu wa ta'ala. Urang salamina aya dina kayan sehat walafiat, sehat lahir, sehat batin. Mangga wilujeng kantun bae ka sadayana permios.